Astaghfirullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Amana bisyari'ah wa sadaqna bisyari'ah wa tabara'na min kulli dini yukhalifu dinal Islam. Tubna ilallahi min qata'is shalah wa tubna ilallahi min zulmil ibad. Kasepuhan bini sepuh anu sami rawuh hormateun sim kuring anu sami hadir dina waktos ayeuna ieu anu mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim kuring ti atas nami ti kantor urusan agama Kecamatan Bantarujeg hapunten manawi dina leresan ieu anu sumping sanes pa kepala KUA atanapi Bapak Penghulu anu sumping sim kuring kaleresan dinten ayeuna aya 3 pelaksanaan. Hapunten ka Bapak Wali, ka para kiai, Pak Kuwu sadayana, mudah-mudahan sim kuring katampi utami nama ku Bapak Wali Bapak Arja anu sakedap deui bari senikahkeun. Oge wilujeng ka bakal calon panganten nu duanana ti Bandung nya, di mana Andir Bungus Cariang kota Andir kota Bandung, oge ti Ciberem Cimahi. Wilujeng tahun baru ulah arwih tahun baruna di dieu bae di Bantarujeg nya hadayana di dieu mah tiis. Alhamdulillah saur Pak Kiai teh mah wilujeng tahun baru, wilujeng janten panganten anu enggal, wilujeng nampi panggegel ti sohibul hajat, wilujeng taruang kayak sekedap deui nya da teras bae acara mangga. Mudah-mudahan sakalinya ente 2 kalinya, pilih 2 kali 3 kali mangke dibanjur ku cai. Para saksi Ananda Bapak nikahkeun anjeun Ananda Diki Subagja Bapak nikahkeun anjeun ka putri Bapak anu nami Rina Apriani kalayan nganggo mas kawin ti anjeun perhiasan emas 21 gram dibayar kontan. Terus ente make kode Pak dibayar kontan gitu. Ya, make kode. Dibayar kontan. Dibayar siapa? Dibayar kontan. gitu. Make kode ka dia. Abdi nampinya. Sekali Dibayar kontan. Eta kudu langsung ya. Dibayar kontan abdi nampi eta paling. Sepakat bahasa Atau siapa lagi? Para saksi seperti itu. Dan kedah nyambungnya. Maka sami sadayana saksi. Ahan, kanggo rukun nikah sadayana aya 5 rupi, nu kahiji ayana calon panganten pameget, Diki Subagja, calon panganten istri Rina Afriani, Bapak Wali Bapak Arja, teras 2 saksi ya, saksi ti pamegetnya Bapak, saksi ti istri, teras ijab kabul sega takliknya mangga. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya diki subagja uzawwizuka ala ma amarallahu ta'ala bih min imsakin bima'rufin au tasrihim bi ihsan. Bismillahirrohmanirrohim. Ananda Diki Subagja Bapa nikahkeun anjeun ka putri Bapa anu nami Rina Apriani kalayan nganggo mas kawin ti anjeun perhiasan emas 21 gram dibayar kontan. Abdi nampi nikah ka putri Bapa anu nami Rina kalayan mas kawin nu disebat tadi dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kanggo doa anu langkung utami mangga. Mangga sadayana angkatkeun Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'ina amin Allahumma ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma alif baina Muhammad Diki Subagja ila Rina Amalia binti Muhammad Arza. Allahumma alif bainahuma fi rakhain wa sa'adatin warzuqhuma dzurriatan thayyibah qurrata a'yunil lahumma walil Islam. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma barik murada Diki Subagja wa murada Siti Rina Apriani binti Arza. Allahumma balik muradahuma wa hasil maqasidahuma wa yasir umurahuma umuradin wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik bilana